Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik like dan subscribe channel ini agar channel ini berkembang dan semangat untuk terus mengupload videonya. Ingat guys, subscribe itu gratis, gratis, gratis. Wilujeng Nyakseni. Mabok datang ke dia. Hei, awal bar. Aduh, mabok banyak. Ah, bur mabok, sir. Etapanon lebih keburum gitu. Kaluhur, jawab kaluhur etapanon. Mabok banyak. Asli mas, sir. Dah terer. Asli mas, suwer. Suwer. Mabok, sir. Lain cerita. Lain. Datang ke dia rek naon mani? Si. Ah? Datang ke dia rek naon? Naon. Sorry ya. Naon. Ayo sorry. Sugan de baju doran, say. Aipe. Aipe. Eh, naon ya? Boleh. Terus. Gusti, ingat hari ke semua wapot. Wapot. Tinggal dah usah keciri. Aing ngomodal kan juga hutang, coy. Tapi etat. Demi. Anyar, teh. Anyar tuh, coy. Aduh. Aing mah taramulinu second, boy. Enakun. Enakun, saya tinggal di segokan. Waduh. Oh, kadada-kadada. Oh. Tahu tadi. Topi miring, coy. Dioplos. Nyawa tuh dioplos, mati. Asik, coy. Itu asik, tadi. Kita kuda asik, nih. Lamun tuh dioplos, mati. Asik, coy. Dioplos makin naon tadi, hah? Dioplos makin naon? Dioplos ku tahu cow jeng tiuci. Atau modal? Eh, gua marah sana. Kita tahu cow jeng tiuci. Rada harus rauti kos. Gusti. Kita teh naik mabok itu teh, hah? Naik mabok itu. Naik mata naik ke naik karena syukuran. Sok atuh buka heula eta. Hah? Buka heula eta. Oh, santai. Ngadagoan ya. Heh, segelo meuli mang eungapkeun aing. Sok-sok buru sareng ngap. Eh heula ya. Jengulapes aing euy. Leles aing euy. Sok alung mah bari. Teu dahal ti isuk-isuk aing euy. Saudara coy. Mana sia teh? Eta eueuh sodaan sia teh. Eueuh sodaan sia teh teh. Api-api mah coy bisa diajak acting memang bos acting dong coy diajar coy jadi aing kudu balikan deui acting coy sok atuh.
bulan gitu musim. Ada sial lolong coy. Tangsa gede bohong coy. Dawa sanan coy. Serba salah hari akhirnya. Abang nu mabok. Abang nu mabok. Yeh dengi. Naon bas. Ayo mabok teh tadi dilarang ku negara. Diharamkan ku agama. Macak naruksak sedeng. Temenang sedeng. Tersiun ku polisi. Entah tersiun. Tersiun. Ku tentara. Entah. Ku RW. Tersiun. Ku daun tersiun na. Lamun ku hilang siun. Oh siapa? Aing mabok ya lengnge daun. Aing mabok mabok sorangan. Tengarugikeun dia cara. Aing malier liar sorangan. Aing ngajoprak sorangan. Ngarugikeun tu kasihan cai. Aing ngajoprak digotong ku sorangan. Aslina teh dengin anu bahaya mantu anu dilaluhur anu mabok jabatan anu mabok kakayaan rakyat merusak mah teminum si mabok yai anu mabok yai ngomong gitu asa pang bener dasar anu mabok sok-sok turu inum inum santai itu coy. Aing mabok tapi kontrol bos. Oh siapa itu hidup? Oh mabok. Oh aing. Nah si tadi dulu. Hah? Nah di dulu. Di si ayah bakteri coy. Aing madel mabok tapi steril aing. Higienis aing mah coy. Lain sedih kecacat bakteri unggul. Sok-sok buru inum sedih inum ah. Santai itu coy ini goreng adat sih emang eh. Sejaban hati goreng patut ya goreng adat sih emang. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh eta. Hayang disebut mabok syariah si eta. Oh. Mabok islami. Hayang disebut mabok islami pake bismillah. Ameh barokah coy. Aduh pajarkeun de barokah. Nyaho haram kitu teh sia teh. Oh haram coy atuh. Nipanatik sia mah bae. Jauh sia teh ceurik. Jauh ceurik. Si uing maot. Pangbejakeun ka pamajikan. Daud. Imah tong dijual. Nah, apan ngontrak. Ya, imah batur dijual. Tapi dia teh. Paing aya cuma jadi ah, sia gelo. Ya maboknya gelo, tak itu mata ulah nama mabok tak itu. Kontrakan. Sampur minum sih itu. Imah batur dijual. Oh, zalah hebat. Jual. Orang minum wala. Kita kuatkan lebih kalau kalau tak ada tinggal ini. Hanya kabe bau naon bau sungut siapa gerau ayah Allah ya Rabbi subhanallah oh, terbabok inget kan aduh itu tinggali bintang aduh cipurilap di langit mana Allah bintang sih teh eh suka teh bintang tau bete cile Aduh.
kok dibalik sirah. Kita sirah dibalik. Tolong teh belekuk sirah. Aduh aing mah kudung ngabenerkeun. Teukeun. Daun. Salah belekuk bener kana. Oh, ka bae dieu. Salah. Ning ngomong di sini. Kela kela kela. Daun. Ayak kela kela. Geus. Nulungan aing. Kudu nurut. Gelah tu sate, dah berat sate silah teh. Itulah. Ayo korban. Allah. Ayo Allah. Ayah nak. Ayo betul betul. Kayun katiu bingangin handra ruruhin kuspitan.